titik mulai orang perjalanan didinya bagaimana kita merealisasikan atau berkomitmen dengan persaksian tadi. Nantinya setelah kita mati itu akan dievaluasi kembali dengan pertanyaan yang hampir sama, tapi tidak alasul lagi, tapi ditanya langsung, man robbuka, kan asal mah alastu bi rabbikum, bukan aku Tuhanmu, tapi nanti mah guys pertanyaan kan udah diperjalankan orang tadi di dunia itu tak. Nah, jadi pertanyaannya adalah nanti mah man robbuka, siapakah Tuhanmu? Nah, itu kan pertanyaan yang hampir sama tak, di titik berangkat sampai titik akhir teh anu teh tujuannya mah kitunya dalam perjalanan dalam rangka menuju ke Allah. Kita dikoreksi kembali, ditanya deh sesuai itu yang perjanjian awal komitmen tuh ya. Nah, pas gitu teh anu ngajawabnya ternyata bukan fisik orang ya, bukan tangan, bukan mulut, bukan mulut gitu, tapi kolbu kita. Kolbu anu memang diperjalankan menuju ke Allah. Nah, akhir namanya seperti itu yang ngejawab teh. Nah, jadi kehidupan teh nyata tentang kumaha orang menuju Allah dalam rangka ngalaksanakeun komitmen anu pernah orang sepakati dulu gitu. Belum pernah sepakati tak. Nah, seperti itu. Jadi nanti itu akan dipersoalkan kembali. Banyak hadis-hadis banyak hadis anu memang menggambarkan bahwa kehidupan ini orang teh kan, misalkan salah satu hadisnya teh kun fitunya ka anak goribun, hiduplah di dunia sebagaimana kata orang asing, au abiri sabil, atau pengkote dalam perjalanan gitunya. Jadi ulah jika orang barat anu menganggap ini teh sebagai tujuan gitu, makanya ngayu berobsesi segala macam dilaksanakan tanpa arahan anu jelas kan. Orang-orang anu di luar Islam mah imanan jeung rek ka mana teh jelas ya. Yang penting mah di dunia orang bisa sukses dalam artian orang bisa mendapatkan sesuai dengan kehidupan dunia saja gitu. Tidak ada titik tuju, tidak ada titik tuju atau tujuan anu jelas. Sementara tujuan itu yang paling penting ya, tujuan paling penting seperti itu. Dan banyak hadis-hadisnya seperti itu. Nah, terus kaitannya dengan hijrah seperti apa gitu? Kaitannya dengan hijrah perjalanan tadi teh. Hijrah mah kan sebuah keniscayaan kan. Hijrah itu lamun secara bahasa mah hijrah itu bisa dalam arti pertama itu adalah atarku gitu, meninggalkan yang jelek menuju ke yang baik, meninggalkan cina asalnya egosentris, teosentrisnya tiga calon kita kajian ka Allah seperti atau mana berpindah hati-hati alin tikolnya berpindah tina hiji kondisi ke kondisi yang lebih baik lah, tina hiji makom ka makom anu tinggi seperti itu ya, berpindahan itu. Nah, jadi si ieu teh kaitannya dengan hijrah tadi, minimal di dunia itu orang itu banyak berhijrah ya. Orang kan akhirnya banyak bicara tentang hijrah ya, pemuda hijrah dan lain sebagainya. Ayat dua hal anu menjadi tujuan hijrah ya. Jadi tujuan hijrah itu ayat dua hal ya. Orang bisa berbeda dan ini akan menentukan sekali. Lamun orang muka pernah belajar hadis arba'in mah ya, masalah niatnya, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Kana hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin tamsihab fa hijratuhu ila ma hajara bihi. Jadi segala sesuatu berasal dari niatna. Nah, niat ini menentukan tujuan akhir. Saha anu hijrah, nah yang hijrah ya langsung kata hijrah. Pamangkana hijratu ila Allah. Aya anu hijrah nanti karena Allah. Orang hijrah karena Allah, orang hari hijrah jadi cerita, saya udah hijrah. Karena apa dulu ya? Ila Allah, fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Maka hijrah nanti dia akan mendapatkan Allah jeung Rasulullah. Tapi aya oge hijrah sih sama hijrah. Bahkan hijrah ila dunia. Nah. Jadi aya istilah hijrah asalna urang teh tina keduniaan ka Allah.
aya hijrah ti dunia ka dunia. Hijrah kene kaya teh kajana teh asalna di adila hijrah ka oto misalkan asalna asalna misalkan tina sebagai karyawan hijrah karena jadi usaha jualan motor nah, jadi iya karena Allah teh ya tewaka ujung-ujung kumaha ya nya sih hijrah, saya udah hijrah asalnya dari Adira ini katawan tong dari Adira menikah apa jadi bisa dari Adira juga perang banget ya kelihatan lah di BPKS ke Adira lah jualan motor jadi peluingan lah iya seperti itu Asa kenal. Ya. nah Coba guys jadi itu berarti pernah lama ya jadulnya. aku ya hijrah itu tadi ya apakah jadi jangan sampai kalah kaki hijrah orang di Adira kemana kalahkah lebih capek bisa jadi kan kalahkah bikin seperti apa walaupun label mah saya udah sari ayo hijab nanti di kumaha kalahkah itu dapat gitu inti dari tujuan hijrah nanti gitu seperti itu seperti itu jadi nanti aya anu sebagian orang anu hijrah itu benar-benar karena ka Allah jadi mungkin kerjaan tidak harus pindah mungkin kerjaan tidak harus pindahnya tapi ke Allah hentena yang ngain ke Allah hentena anu harus kita dapatnya betul garis bawah itu ya teh ke Allah teh ya kita dalam rangka apa yang ujar orang maka kurang koreksi lah itu nanti makanya begitu kita bicara hijrah orang berubah diri gampang merubah diri itu ulah ujug-ujug ekstrim karena apa jangan seperti itu tapi apa coba anu pertama kan innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah tidak akan berubah sesuatu kecuali dia merubah anfusna dirina lah yang dibenahi ya zaman Nabi oge sebelum Nabi hijrah gitu tuh kan ayah hijrah batiniah heula nya ayah hijrah batinnya misalkan nanti warujah banjur jeung anu perkara goreng teh tinggalkan seperti itu. Terus Nabi sebelum hijrah teh aya masa transisi lah ya. Nyata kan eta teh usia 50 tahun ya setelah 40 tahun diangkat ke nabian usia 50 tahun teh Nabi teh diangkat hijrah ka Sidratul Muntaha. oh itu Isra Mi'raj. Sebelum Isra Mi'raj, iya unik nanya sebelum Isra Mi'raj teh aya namana teh Amul Huzni nya tahun duka cita Nabi teh bener-bener di nanti diuji nanti habis-habisan teh tekan di sama karek bener diuji iya kan Nabi teh diusir segala macam di waktu di Mekah teh sehingga ku Allah teh dihijrahkeun heula batina ulah ujug-ujug apa-apa batina lah ya urang bener keudlah lurus niatna segala macam nyata dihijrahkeun teh ka Sidratul Muntaha kita melalui proses sholat ya yang mana teh ada dapat perintah sholat seperti itu dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa terus ke langit Sidratul Muntaha kan simbol suatu anu tinggi di bawah arasnya itu teh di tempat anu tinggi artinya kan urang teh harus bermi'raj gitu nya batin urang kudu mi'raj dulu kudu naik level upgrade diri kayaknya kumaha tahapan-tahapan supaya orang upgrade teh seperti apa seperti itu jelas mah bahwa ada hijrah sebelum orang hijrah secara fisik makanya hijrah teh ayat dua aja ayat hisiah atau makaniyah hijrah secara tempat lah gitu Nabi itu waktu hijrah teh ayat 3 kalinya hijrah secara tempat teh kayak jika Abyssinia nih terus kedua anak Katoib Abyssinia mah dia minta suaka ditanya diterima ku Raja Nejus nya Najasyi pas Katoib mah dibaledogan kan hijrah jadi kalau gus di Mekah teh bener-bener dipuji nanti bener-bener di lama-lama gus di segala lupakeun lah diuji nanti jika akhirnya setelah suaminya terus ayat baru perintah bahwa hijrahnya aja hijrah ke Madinah gitu Madinah sebelum nama itu sebelum Madinah mah disebut saja Yastrib kayak Yastrib teh nah jadinya
tonggak awal kebangkitan Islam teh tidinya. Makanya sebetulnya mah tahun Hijriah itu teh mulai nanti pas ke Yastrib waktu zaman Sayyidina Umar pas nanti nulis surat dia teh di mangsana tanggal sabaraha ieu teh Iraha itu teu puguh. Makanya ayo orang-orang ieu makanya banyak ide tak orang tentukeun titik tahun teh aya tina Maulid Nabi. Sehingga misalkan orang Kristen nya kan eta mah sebenarnya miladiah lamun hari eta banyak aya kan urang mah Hijriah itu mah miladiah teh diambil tina kelahiran Nabi Isa, milad Nabi Isa. Walaupun tidak tepat ya, tapi sok disebut teh masa itu nyata miladiah seperti itu. Ya dia nggak channel aku malah mau kasih Isra Mi'raj banyak ide akhirnya ditentukanlah bahwa tahun baru Hijriah teh dimulai dari tanggal 1 Muharram, tanggal 1 Muharram waktu berangkat hijrah gitu ya. Dan kenapa Muharram? Karena ditentukan oke tadi kayak perdebatan heula nya lamun tama Januari nate bade bulan naon gitu. Tahun bulan kahiji teh bulan naon disepakatinya kenapa Muharram karena setelah sebelum Muharram teh kan ieu nya Dzulhijjah teh rangkaian akhir dari ibadah kan segala rupa teh di dinya nya diakhiri ku haji wada nya dinya rangkaian sholat segala macam diakhirkan itu penutup ayat oke kan waktu haji wada waktu Nabi teh umroh atau haji waktu itu. Nah, jadi ada tujuan hijrah teh kade urang bisi salah gerakan semangatna iya terus dengan malah mah urang secara formalitas udah seolah-olah hijrah calana dikalhurkeun si pana cingkrang janggot dipanjangan samping segala macam hari kalakuan belum dihijrahkan tapi batin belum dihijrahkan tapi sih kamu pantas hijrah dia jadi seukur passion orangnya itu urutan Citayam ya dia tanya Citayam seukur gaya unggul hati nama kan dan cadap atau ai gaya mah geus mumpuni ngan karena banyak kenapa kalau misalkan teka Allah hanya nanti tengah jalan balik deui namun terbalik deui kalau kan bikin angot mudah-mudahan dulu Cesrin ya jadi ya tanya jadi ayah panjang putih itu biasanya satu gedem ya spesial malan oh dia teh Bisa bisi rada ya bisi jadi haroyong hijrah balik deui awe gini mengawitan awe obar mengawitan ini jadi ayah hijrah tempat sebenarnya hijrah atau makaniyah ya ayah oge hijrah maknawiyah jadi tidak mesti tempat sebetulnya mah waktu Nabi itu pernah nyari lah hijrah ba'dal fathi teu aya hijrah di setelah Fathul Makkah tapi nu aya mah naon lain nama jihad niatan jadi nu aya mah jihad jeung niat mungkin teh tidak ada hijrah dalam pengertian hijrah tempat waktu zaman Nabi ya tidak setelah Fathul Makkah tidak ada hijrah lagi setelah pembebasan kota Mekah nu aya mah jihad dan niatan dan niat seperti itu. Nah, walaupun mungkin saja dalam situ kondisi orang harus hijrah tempat lagi seperti itu. Cuman memang para ulama itu teh jadi dasar ya. Itu kudu hijrah tempat deh. Misalkan di contoh nanti Gus Bahamad, misalkan di Australia teh aya umat Islam 10 orang misalnya. Sebelum 3 ayeuna nya. Lamun ieu hijrah ka tempat anu leuwih baik, ieu Australia sanu rek dakwah. Sampai ngambenahan lamun ero ka Parina ka Arab misalkan ke mana misalkan hari hijrah ieu mah di Australia mah teu kondusif gitu. Kan seperti apa? Tapi nu penting mah nyata hijrah maknawi. Seperti apa? Naon wae ari hijrah maknawi teh nyata nu pertama hijrah itiqodiyah. Hijrah keyakinan. Nah, walaupun kecil mah orang sok bangsa percaya tahayul hijrah.
orang sok percaya lah nu Dukun. Dukun. perdukunan segala macam kita perlu Surat merah. ya. Surat merah. Oke. Terus Ya. saya dukun kan jadi paranormal. Ya. Terus hijrah fikriyah hijrah pola pikir pemainnya kan dengan kontaminasi ku medsosnya medsos seperti itu banyak pemikiran anu memang geus nancem ke diri kurang perlu dihijrahkeun di salah persepsi ieu mah persingkat ulah terus hijrah sulukiyah hijrah perbuatan misalnya kurang joledar karena sholat jadi rajin asalnya karena ngaji jadi ngaji dan lain sebagainya nya hijrah anu sifatna perilaku asalnya orang lain berperilaku seperti apa ini lebih baik lagi seperti itu. Kemudian juga yang hijrah sumuria mah perasaan jadi artinya kurang kecintaan ya menghijrahkan kecintaan orang asalnya karena keduniawian seperti apa kurang resep ke nanti Passion of the Week nukara itu karena di Roni dipindahkan aya Ronian soalnya aya Roni jadi hijrah nanti ke Passion of the Week jadi ke trotoar yang nanti hijrah ke trotoar dia bujur ya bisi panjang teh. Nah, terus langkah-langkah hijrah kumaha tuh area rek mulainya hijrah teh hayang sih hijrah teh kan kumaha mulai di mana heula tuh urang teh hijrah teh seperti itu. Kaiji nu paling utama nyata ngaluruskeun memantapkan niat heula ya. Bener teh ya. Urang teh ieu karena Allah teh ya. Dilurus-luruskeun ya urang teh. Biasa nama kan aya niat itu teh bukan berangkat dari ruang kosongnya ayah kejadian apa ataupun orang pernah baca apa dengar apa ujung-ujungnya muncullah niat eta apa guys didegukan ku Allah teh apa guys pemancing apakah orang ujungkan ngaliwat aya nu keur caramah ngadeng bener kalau oke atau nu keur pawe obor ujung naon bener orang digengkeun nya lamun kaulah teh geus dilaguarkeun lah seperti itu baru kan kakak pikir oh ini muncul niat beberes lah niat teh yuk karena naon ya jangan-jangan orang teh seperti apa sepuluh Pak Jemi hayang hijrah karena sekali apa apalanya contohnya bisa sempat terus noka dua bertobat menyesali perbuatan katanya yang pernah orang lakukan taubatnya kan kembali tadi samanya kembali di niat anu lurus terus orang teh diinventarisir terus gitu ya kan kudu ditobatan teh A B C lamun ayeuna urusanna jeung Allah langsung tobat ka Allah rek salat tobat teh ayeuna urusanna dengan nanti masalah hakul adami berarti orang teh kudu seperti apa minimal tumadah lah apa kumaha seperti apa nyatakannya dalam langkah-langkah nanti seperti itu kemudian buru-buru mencari lingkungan anu baik, anu bisa menunjang karena niat orang tadi. Ada yang nyata masalah lingkungan itu, nomor hiji ya, tapi sebetulnya lamun anu ngarobah perilaku orang teh segera, lamun bahasa, lamun orang bahasa hadis nu tadi mah nu dipipanyakeun, lamun orang tidak amsaita pala tante di desobah, tidak asbata pala tante di mata. Lamun orang di sore hari ulah nungguan isukan, lamun geus niat boga ieu, ayo langsung langkahkeun ulah isuk-isuk. Engke bisa aya setan di mah ngaharewas deui. Ulah dingengke. Ya, ulah dingengke. Terus kemudian panjang tuh. Batu, obat ya, bisa ayat, 5 ayat teh. Panjangnya obat macam ini. Ya misi anu ngadamuna teu ieu teu korupsi Pak. Korupsi bayar tuh macam aja. Terus ngagali ilmu agama, kenapa menggali ilmu agama? Karena misi hijrah teh urang hijrah anu salah. Hijrah kanu salah. Asa bener cek urang padahal cek Allah lain. Mana terus gali ya. Asa juga anu bener rok sunatan. Padahal lain gitu secara teh bisi salah. Karena terus gali ilmu agama untuk memantapkan tolab ilmu.
Terus oke perlu teh mencari pembimbing. Kalau lebih yang bisa mencari pembimbing penting bisa mencari pembimbingnya. Karena namanya jalma nya kudu tetep kudu aya nu ngabebener, kudu aya nu ngabebener. Kumaha da ieu bingung mencari pembimbing teh. Cuk ieu cek ieu minimal aya nu ngarekomendasikeun lah. Pembaturan kurang bimbing sama gurunya. Ya seperti itu. Bisi salah orang oke boleh. Memang orang saha wae tapi tetap orang disortir ya pembimbing teh ulah. Kira-kira aja mantong lah. Bisi mangaruhan tuh benar kalau kira-kira dengan jalur rumah dan orang ge aya fitrah ya orang bisa menentukan hal itu. Terus beramal walaupun sedikit. Anu di awal mah disakeun kieu urang mah kakarak bisa sholat 5 waktu. Geus eta udah. Ngan supaya ieu mah tinggalkeun anu maksiatna heula. Geng, kunaon make urang teu usus sholat. Karena loba kene maksiat eta anu penting. Minimal encan bisa nama sholat sunat atau anu dikurudan we anu kira-kira ieu. Eta teh bakal menghalangan urang menjadi sholat teu husu, terus malas ngagawean kebaikan, ngabantuan segala macam itu mungkin aya cetak yogi mah tinggal ini ke tukang gitu. Model ayeuna bener lah oke nya. Napa kurang dia biasa bikin deui mungkin orang pernah ngejawab urang baturan. Mungkin orang banyak aya hak baturan sepeda kurang segala macam teh kan eta diinventarisirnya seperti itu. Terusnya beramal terus walaupun sedikit walaupun itu terus lamun bisa geus istiqomah orang tambahan gitu. Mengganti perbuatan dosa ke perbuatan baik. Saat nama teh wasil putra Abu Jahal teh kan jadi Ikrimah teh dulu waktu jadi pengikut Abu Jahal ada waktu rek perang itu kan dia tuh penyedia logistik segala macam dekat pas masuk ke Islam bukan nama orang rek nembus iyo wah lamun ayat itu sumbang pun eta nutupan dosa-dosa nanti kebaikan gitu. Nah susuganan itu bisa dari jadi cek istilah Kang Arif bisa miparatan karena dosa per dosa. Dan terakhir nggak doa supaya orang bisa istiqomah, nggak doa penting doa lah ya rujul pada ilah doa. Takdirnya nggak bisa berubah kecuali dengan doa. Takdir orang kieu tapi ku nggak doa bisa berubah itu bisa ditentukan juga Allah masih kayaknya bisa ngerubah itu makanya nggak ada orang yang tong kayak istilah disbobol ke kapalang terwe doa kapalang basih dan lain sebagainya karena lawan ya jadi ketika akhirnya bagi orang yang hijrah mah di hadapan Allah dikasih apresiasi ku Allah saja orang yang berhijrah mah. Wa may yuhajir fi sabilillah yajid bil ardi muragham katsira wa sa'ah. Saha-saha anu berhijrah di jalan Allah maka dia akan menemukan tempat hijrah anu luas. Seolah-olah rek hijrah teh da urang rek menang rezeki di mana. Urang teh da seolah-olah digaji teh misalkan untuk perusahaan ya kan diberi rezeki teh gitu. Padahal lamun urang hijrah jalan Allah teh bakal urang niscaya urang bakal mendapati nanti tempat hijrah anu luas masa dia rezeki anu banyak. Tingali ya sahabat Rasul begitu hijrah jadi sangat sejahtera tapi posisinya memang tidak tangan di bawah gitu. Pas Nabi kan saya tuh meninggalkan harta meninggalkan BLT dong tekanan itu ya malah justru lancar gitu secara ekonomi secara sosial secara macam justru dengan hijrah tuh wah kalau jadi luar biasa gitu. Jadi pesimisme itu harus hilang tapi masih kena kamu hijrah kemudian kudu anok seperti apa tinggal we
iya sih mungkin secara fisik dah aya suffering lah, aya penderitaan, tapi itu harusnya dimaknai sebagai sebuah kenikmatan. Cuman yang kan lamun berhijrah teh kudu menapaki lamun dina Al-Fatihah namanya ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah aku jalan lurus, salah satu doa yang berikan kurang teh yang lurus. Jadinya didefinisikan jalan lurusnya naon siratal ladzina an'amta, jalan anu dituku kasih nikmat. Berarti sih suatu musafir teh nikmat atau lagi gitu mah bener. Sementara orang geus ngabayang wah ieu mah geus hese duit, hese pagawean, lamun urang Ripuh. ke urang mah Tuh lah. Saya pesannya itu di sini nih. Di double wing lah bisa nanti. Ya, Pak. Ya, Pak. Soalnya geus Bro, coba duaan. Karena masalahnya. Ini internal ya. Kesannya juga. Ya, dan jangan khawatir teh wa may yakhruj min baiti muhajiran ila Allah, saat keluar gimana dalam rangka hijrah kepada Allah. Hegteh misalkan sumayu dikul maut hegteh mawat jika anu ngayu 88 jelema geus ngepembunuh. Nah, pakon dua ajru ala Allah. Kita diperhitungkan kakarak niat can menangkeun pembimbing acan ieu teh. Geletuk teh mawat. Jadi dia geus gitu urang cenah carita lagi malaikat geus ciweuh galak. Tang itu teh. Tadi dia geus dijamin. Geus aya niat, geus ngalengkah. Geus tong aya ieu. Tong aya kasieun. Sok-sok baca al-masurat tara salah satu doa anu diutang lah nya. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Ya teh indah sih saya punya kata-kata itu nih. Nu pertama nu dibenahi teh nya minta ka Allah teh ham sareng hazan. Ham teh kecemasan, jeung kesedihan. Hari cemas mah menghadapi masa depan, hari sedih mah anu ke belakang geus terjadi sedih kingkin gitu. Hari cemas isukan kumaha dahar, isukan kumaha budak, isukan kumaha. Tah, lamun urang dalam kondisi cemas jeung sedih berefek karena doa anu kadua. Ya kumaha miolajan wa kumaha aji wal kasal. Kedul jeung ieu na lamun eta mah aji teh lemah gitulah lemah. Lamun hewe cemas we kan hieu we bisa jelek bakal tidak berbuat apa akhirnya teh nyata gitu jadi teh lemah, tidak produktif dan oke malas asal juga asal mau dikenal jubni wal bukli tadinya muncul lamun geus lemah jeung eta nu aya teh nyata jubni wal bukli ini teh boleh mah bahaya hari jubni nama ieu kan pengecut jadi teh pengecut orang nanti setelah nanti tadi teh malas jeung jadi muncul teh pengecut jeung oke jeung buli teh Korea tadi teh dalam pengertian nggak mau berkontribusi, nggak mau berkolaborasi, akhirnya teh kan kitunya pelit teh dalam pengertian anu luar. Mau dukamin gola batin deh ini wakaf rijal nu ayatnya akhirnya teh tertindas oke banyak utang gitu. Biar itu nanti digantian nanti rangkaian nanti mulai nanti tina mental heula ya tadi. Enggak juga wagun mau dibikin gol batit daya, pokoknya dia gol batit daya. Rasa saya bener teh rangkaian awalnya itu bener makanya sering ngadoa itu di antara urang teh pastikeun lah pancekeun lah diri urang ulah nikateun terus-terusan dia aya kesedihan jeung kecemasan. Tenangkeun lah ya, tenangkeun lah hati, maka geus tenang mah urang bisa berpikir, urang teu malas, urang semangat, geus semangat mangke urangna bakal menjadi jaya anta lemah jadi jelas batur oke pasti orang secara ieu bakal lebih sejahtera lagi seperti terus oke misalkan lajina wajah jarum bisa bilang oleh musim ambil mudarajat dan derajat bakal lebih tinggi lagi cuma asalna artis akhirnya jadi derajatnya jadi tara tingginya jamatnya para ranjang sih dan jadi akhirnya teh menjadi spesial gitu ya asalna nawan setelah hijrah menjadi seperti itu.
ancaman menolak hijrah terakhir lahnya bisa panjang lagi. Ancaman ya, bung hijrah, saya bung pokoknya mah geus genah di dia teh, geus oke, pedo lah, jangan nyaman bro, ayo broan. Innal ladina tawaffahumul malaikatu dzalimi anfusihim qalu fima terus orang dibangkitkan dia itu di kuburan lah atau di pas orang dibangkitkan tina maut ditanya kan kondisi teh orang teh cicing dina hiji kesalahan atau ada kagorengan qalu fima kuntum cik malaikat teh anjeun maot teh keur keadaan kumaha qalu kunna mustadafina da urang mah teh bisa kumaha bingung lamun rek hijrah teh meureun urang kumaha meureun ieu kumaha kan jadi mah saya teh dalam kondisi mustadafin teh tertindas kurang teh hijrah sampai tertindas ekonomi tertindas segala macam alasan teh Rungkat ya pokoknya. rungkad pokona mah ku malaikat teh makanya ku malaikat teh kalau di obrolan kan di kumpulan cenah cek kumpulan mah kitu nya cenah ieu teh qalu alam takun ardulai wasi'ah ku bumi Allah teh luas atuh hajur anjeun teh hijrah nah make cicing we di dinya mah make cicing we pan bumi Allah teh luas Tidak mantau sia teh. Boleh hijrah sih ya Allah kan aya ongkos. eta masalahna No, atuh pasporna ge. Dunia akhirat ele bener. Tan anu paling ngeri nama nu terakhir ya teh alam adulai wasi'ah teh batu hajur kan ya pihak fa ulai ka mawahum jahannam cenah teh anu mung hijrah teh saat masih sebaring Aduh masa kekal di dalam. memang nya orang oge berenya selalu mencoba karena ayeuna teh banyak pembenaran kenapa kita tidak berhijrah banyak karena biasanya ego kurang ya. Hiji malas yang dua ego oge nyata pembenaran intinya mung lah da hijrah mah kita bakal berdarah-darah bakal naon segala macam itu teh ternyata kita pertanggungjawabannya seperti itu bahwa nanti kita bakal ditanya kunaon aja teh hijrah kudu ngikutin model-model gitu kalau gitu Sodako atuh tanya nu eta mah orang harus berani untuk berhijrah walaupun tidak meski ekstrim karena tadi awal teh hanya persiapkan dulu ya diri orang ngarobah mah diri orang dulu tingkah laku aja perbuatan lah minimal karena bisi kakara hijrah balik deui teu kuat mental Kuat iman. tadi hijrah deui hijrah deui seperti itu Double hijrah deui double hijrah. Double hijrah. iya dan yang ulama nyata tadi luruskan niat ya timbayangmu bisi orang teh ternyata hijrah orang di dunia ka dunia Tuh. lain ke Allah bisi itu juga nya secara formalitas asal nama di hiji bank ke bank syariah nah bukan syariah misalkan tapi niat lagi anggar misalkan tapi ke Allah eta anu perlu digali kembali asal nama saya kerja jadi wira swasta jadi bos lah jadi bos setelah jadi bos kayak kumaha ya hijrah karena Allah apa kumaha kemana ya apakah karena perempuan yang ingin dinikahinya kan bisa jadi kadinya oke coretan hadis nama kan tujuannya lain dia ayah kan ya teh kan asbabul wurud teh aya di anu hijrah karena aya awewe anu ngincer aya alaeun aya mawar bodas di ditu ayeuna ngilu hijrah jeung Nabi teh ngapring ka ditu dan sepung Nabi lumayan anu hijrah karena awalnya dia akan mendapatkan apa yang dia niatkan tadi dapat sih ceweknya tapi Allah masalah dapat apa itu seperti itu dan itu bisa kenyang dari udah beres sih mudah-mudahan menjadi titik balik kurang lah menjadi balik kurang supaya orang lebih berani lagi untuk hijrah karena memang lamun kita janji Allah gitu janji Allah bagi yang berhijrah ya orang pasti bakal disediakan tempat hijrah anu luas bagi rezeki anu banyak anu mana mungkin orang persepsi awalnya lamun hijrah teh orang ese gawe ese naon ese segala macam ternyata lamun di ya mah orang perdalam ieu keyakinan orang tadinya insya Allah maksudnya insya Allah itu aja. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Hatur nuhun pada di pembahasanana tentang hijrah. Mangga ka Muhajir. bagi sadayana bilih pada yang Kalau diteruskan. muhajirin, Mopan bilih pada nyobian hijrah deui. Sadar ya kan mau tadi di mana aja. Ayah tadi Jumatan. Abdi naros biasa. Oh, sok Kang Usgala sok. Rek naros teh Pak lamun misalkeun abdi ninggal teh nu salat di kos kaki. Nah, eta hijrah. sama tos jelas. Kalau isi apa enggak teh? Gara-gara sholat di Masjid Agung, Pak. Oh, hari Dari itu itu aya Ah. di tatangi mah. Nah, terus kiat-kiat supaya orang tetap di jalur tol ya Pak ya, lurus istiqomah. Yang jadi yang mengkol we gitu, aya parapatan yang nanti mengkol we. Jadi geus apa gitu mah ke ngata sok sieun dicap munafik tuh ngate gitu. Jadi dina hate teh bertempur nate gitu. Orang teh nyaho kuku teh kieu orang teh ngalakukeun keneh gitu deui gitu. Jadi mudahan dosana lebih gede gitu. Jadi berbenturan dina hate teh gitu. Hal-hal leutik teh jadi loba katoong apa gitu. Oh iya teh kenang deui kieu teh. Oh iya teh gitu. Kemudian di dosa munafik teh kan lebih gede. Aduh mending kana teh apa tuh gitu Mending tong tolab lah. lah eta apa intina lain kana tolak gang kada tolak mah tuh. Maksudnya lamun urang tetep di jalan yang lurus teh lamun supaya urang teu mengkol teu gaduh dina hal-hal teu kaganggu hayang mengkol gitu. Kumaha tah atau kudoa atau kumaha. Ya, bener. Dari perilaku mah mah polos pan meureunnan gitu jadi bingung gitu. Ya we nya anu. Mungkin nu pertama heula Pak, nu kos kaki heula. Oh, Nu kos kaki heula sih. ono kos kaki lah. Nah kan sama tali kan ulah katutup cenah dijaga gitu. Tapi eta nggak mau kos kaki gitu. Hari-hari lamun ngatu ka Imam Syafi'i mah memang bisa aya anggota sujud di 2, 3, 4, 5, 6, 7 anggota sujud dan patut mah ieu hungkul. Ieu tong katutup makana kudu dipeci teh kan ieu nya supaya tetap tutup rambut. Terus tangan ulah pakai sarung tangan dinya bisi tiga kemarin naik motor sama buka we sarung tangan mah gitu tutup dah. Ya oke kita teh ieu ulah namun ngajunan Imam Syafi'i mah nya lamun eta mah cermat salah harusnya seperti itu. Tapi aya oge anu berpendapat boleh gitunya karena ngomong gitu mah tuh ieu ge kudu kabuka beuneunan tuh lamun oge lamun gitu mah kan eta teu cuma lamun tergantung ngacu ka mana nya lamun istiqomah di Imam Syafi'i untung lah tong pakai kaos kaki dah moal viral. Oh, berarti beda madhab Pak Kinten Pak. Beda pandangan, beda kondisi. Jadi luar konteks sarang perempuannya benten deh perempuan mah da eta na kitu. Karena bi suku teh kadang sok barolong lamun sebarek cai teh urang jadi kaos kaki we gitu kan tante. Tapi dia tahu merenang benten madhab Eta mah yang merenang ieu we jadi batur mah keumelanan dengan urang lamun misalkan posisinya orang berpikir burger goreng je sampai deh ya tong pakai kaos kaki mendingan goreng kotor goreng tak ya teh sok lamun itu barolong tuh kayak ieu tapi kan isian maksudnya teh aya najisan kan daya ngisian we katinggal aya ada di masjid pan jadi katinggal di bumi mah hari-hari ada masih gitu Pilih jajaran Bang Tukang. utama Pak ada lumayan tapi enggak ada memang itu mah jadi tidak prinsip itu lamun misalkan karena isin mahnya orang mah karena jual makan terus itu hari-hari lupa Tahun menang mah muridnya rek dikasih we. mendingan kaos kaki seperti itu. Karena orang kan ngajuna karena Imam Syafi'i banyak nanya kecuali eta ngajalokan dosanya sama enggaknya kan hari naros abdi tor abdi mah tong di kaos kaki mending tong di kaos kaki kami naros dosanya mungkin jawabannya berbeda ya untuk hal itu karena pikir makan hilafiahnya. Nah terus anu masalah istiqomah istiqomahnya trikna kahiji nu kahiji ieu heula gali heula ilmuna
itulah yang benar tadi lamun tolak itu betul bisi istiqomah di nusalah kurang istiqomah padahal salah itu anu dilakukan teh bisa kedua ieukeun munculkeun hadirkeun ayat-ayat buat ngamotivasi orang untuk itu ya teh ganyaranna segala macam kan lamun eta fadilahna supaya terus begitu ya oh urang ieu teh geuninganan ganjaranna geudeui salat qobla qobliyah subuh teh kan semangat deui misalnya terus lamun eta ieukeun ancamanna asal ingat-ingat gitu wah lah teh ningalikeun ya teh ya teh betul ancamanna tapi nyata nah, terus selain itu menurut paling penting mah iya sih berkumpul dengan orang soleh datang lingkungan ya berkumpul langsung jadi mah singkatnya sebetulnya kalau mau diisi koma ayah bab khusus yang anu lebih ya mah singkatnya seperti itu dan terakhir doa ulang ketot supaya orang diisi koma jika kamari we kita beres sama aplikasi juga biasa lagi jadi ayah nih aduh betul jadi rumah sakit tapi itu ya itu nolak secara ya bisi kumah aja di rumah sakit itu harus saya selawe pas geus aduh asa geunah nih orang bisa menolak hal anu eta teh sesudahna walaupun masih lah tadi tapi aya sesuatu kebanggaan tersendirinya Kabunga. kalau joli datang nanti Pak Jemi aplikasi itu untung terjadi IKNS kan satu Ada juga jadi duka. seperti itu akhir teh memang ada tantangan itu iya ada tantangan dan begitu Nabi itu ditaruh sok boyong saya menasihati lu Nabi anu teu pernah dia nasihatin ka batu nasihatnya simpel kul amantu billah sumastaqim aku beriman kepada Allah kemudian istiqomah lah jika gampang ya beriman istiqomah weh gampang istiqomah padahal mah isi nanti perjuangannya lu berat artinya lamun misalkan di perjalanan banyak hal-hal anu membuat kita ini eta kan godaanna di dinya mau diatepkeun ya bahasa nanti apa hasibana sayut roku ayakulu amana wa melakukan nah orang-orang itu mengira bahwa mereka itu cukup dengan berkata aku beriman tanpa dia diuji pasti ujian dan ujian nanti lawan mengajukan Nabi mah wah luar biasa berdarah-darah seperti itu namun orang diperbandingkan dengan Nabi tapi tong perbandingkan terlalu ya orang terlalu naif dengan Nabi mah terlalu rendah minimal pasti ada ujian adapun misalkan salah satu ujian nanti misalkan cek batur teh weh atau anak munafik mana mah munafik tuh jadi kesana teh karek tolak begitu teh orangnya karek tolak kita lakukan teh jadi nanti jadi gitu jadi ngupahan kagorengan gitu agar kurang ditolak agar tolak teh jadi nanti gitu Pak berbenturan nanti dina hati teh jadi goreng teh gitu tolak gue kayaknya gitu hukuman itu cacak lah nya kudaek tolabna kita kan alhamdulillah nya kudaek tolabna we lah tong waka ku berubah ieu mah kudaek tolabna ge itu udah alhamdulillah kudaek tolab karena orang can bisa ngelaksanakan tapi tolabna geus dapet kan udah tolabna heula we sugan we ka ieu mah ke pageuh gitu bener untuk lamun cai karacak mah teh sakali bisa daplok teh tolab teh ke parak tolab geus karena ngadengin ti batur munafik geus berangkat geus teu tolab teh khusus aduh berarti orang niat di awal belum kuat atuh kakal disebut munafik acan ceu lambe mah disebut gelo disebut naon deui zaman Nabi mah disebut segala macam ya secara verbal aja secara fisik dan orang fisik mah saja jauhkan aja jika nanti mungkin dasukan bedog lah ya kayak nama artinya hal gitu lanjut saja orang can bisa ngelaksanakan kata bisa tolak terus seolah-olah betul tong wakau orang yang ideal lamun tolak dapat ilmu kudu langsung dilaksanakan kalau we atuh orang tidak jelema anu komo orang kakarang ceret justru anu bisa pun anu bat kekuat gila biasa
Iya mengalir we santai gitu. Bisi musimannya. Bisi musiman. Ulah, wah rumpah langsung. Jamat asal tumbuh supaya banyak. Kebendos. Ayah. Itu terlalu isi. Celatahan isengan baru berapa betul ngaji no gitu tadi kayak gitu mata rada masa teh gitu nya orang teh ngelakuan teh cinta gitu nya ya tapi dosa gitu Alhamdulillah nyata. Alhamdulillah jadi nggak getar orang lah. Jadi gitu. Yang berarti kan Doa we-nya panjang nggak doa we-nya. Ini itu menguji seberapa kuat niatmu lah. Betul ya, Pak. Lihat teh geus kagak terma Allah geus nya. Ulah diuji, Pak. Oh, menguji kuat. Ulah diuji, Ulah diuji cara Nah tuh nyata uji lagi disesuaikannya Allah. Untuk di jika di rumah gua gitu kan Babetan munafik kenal nyarina nanti nyari acan dengan orang lain kemudian baper kok kami sebut munafik betul mau bating iya bating tadinya gitu oke kalau bisa kene tolak bisa naon sok eta heula we tong langsung idealis kumaha di situ lila pernah kejadian nah gimana ya pernah kejadian teh ngaji we teh dipakai itu teh gitu. nya jawabannya simpel karena punya niat anu kuat kurang kok langsung buat transparan teh anu keluar baheula gitu. Ada pengalaman hari itu ngomong gitu yang nya baheula pertama-nya sok aktif ngaji we cek urang deh ngaji wae ge orang teu dipake kok maneh nu ngaji Anjir. Benernya ada karena amal tejeng ilmu nama ada kosong. Nya no. Bisa lamun secara dina saliwat jelema. Wah bagus saya tahu kabupaten per. Ai bagerna soro-soro meuli eta kan amal tejeng ilmu na. Saliwat mah bager. Bager kan meuli ros-rosona. Karena itu amal tejeng ilmu na sabager-bagerna jelema teu ngaji tejeng ilmu kosong. Malah jadi goreng-goreng aja jelema ngaji. Can dipakai oge gitu. Can dipakai oge sagoreng-goreng aja jelema ngaji mah. Muajikan goreng anu teu ngaji, anu bager anu teu ngaji, perbandingan ge jauh. Goreng anu sok ngaji, jeung bager anu tara ngaji anu jeung ilmuna. Jauh bedana ge sarajan gorengna. Sok we sariwat ke jelema mah sariwat bager saya tahu mah. Per ka babaturan tapi bager dalam makan awal ngawe meuli urang mau meulikeun pilihan nu mana kan eta saliwat mah jelema bager berehan lah gitu cek dermawan cek masana mah bos bos lah gitu amel hayang naon teh beureunya sok kalau gitu nya royal we nya pembelak 100 juta bener namun di ieu teh sok eta saliwat mah bager tapi kan teh jeung ilmu nya tak perbedaan anak bager tejeng ilmu jeung teu bager berilmu mah jauh sanajan teu bager ge ilmu berilmu mah. Lain bager teh keur ngarusak setan di wae. Setan teh gitu teh. Mata pernah aya tah bahasa gitu ka urang. Setan ngaji di kuring gitu. Ngaji teh dipake komo maneh tara ngaji. Leuwih teu dipake. Urang wae ge cek paribasa mah anu minang ngadengekeun anu jelema nu berilmu teu bisa makena teh dipake. Kumaha terang ngaji atuh. Pernah gitu kan orang? Ya akhirnya ya gitu ya ada memang sama. Heureuy asal mah cuman aya kasinggung geus kieu mah. Dulu mah Allah tara kasinggung aya bahasa karena ya bahasa salat lah gitu bahasa-bahasa kan bahasa-bahasa di jalan. Nitip lah gitu kan. Salat nitip we ka ceuh heula. Satoran dihafal urang gitu kan. Itu bahasa. Aya kan udah aneh lah gitu teh. Tergantung orang nyikapina. Tapi lambat laun ke oge otomatis ya. Jika tadi pertanyaan kan bagus ya. Apakah boleh enggak sholat pada kos kaki? Oke kan lamun geus nya makna riweuh. Lamun urang geus keling kuatnya, lamun urang geus kakuasa iman. Itu orang timbulan jawabannya ilmu Wisnudon. Apakah kondisinya bisa jadi bisa tiris kuat sanajan di ya dalam mantu karpet oke gitu kan. Tapi kondisi
Jadi harus nodon lah. Tapi kan manfaatna tadi ditanyakan teh aya kumpulan ngaji teh gitu. Bagi jang urang hidup kana imam sami boleh enggak? Gitu kan walaupun satiris kumaha sih salat nomor anu 5 jam. 5 menit gente salat paling bagus tuh jelema salat 5 menit. Sakit mah kan beda dinya Hah? ceritana. Nah, Sakit mah beda sakit di. mah beda deui gitu. Beda di ceritana Beda ceritana asal kan. ketentuan lagi. Ya, dia paling bisa anu di kos kaki teh kan sakitna bisa. Nu kumaha. Lu kumaha gitu bisa oke gitu kan. Cuman Kalau kan tuh pakai kaos kaki sebagai ngaguar gitu. juga bisa gitu. Berikan 10 mungkin oke sih. Nya, Ya, kayak gitulah. Kan beda aya ilmu nanya teh Betul. ditanyakeun mah bagi urang malah sasakit kumaha bisa kayak bisa nangtung mah salat 5 menit paling bagus atuh 4 rakaat depan 5 menit teh nya. Oh, ade bisa. Oh, ade atuh 5 menit. Moal Tapi 5 dia menit. mah Ya. jadi teh saking kumis garancang teh 4 leutik salat tadi di garancang. Statis. Ya. Dan Salah ya. hayam nih. Ya Allah. Betul. Ngomong dengan belum we. Terus apa teksna? Kudu baca deh, iya benar. Ya manfaatna silaturahmi terus pengawasan bab hal kecil kan ngobrol teh agama jika kamari di kelas dulu ini lebih dilanjut di kopi jeung Jami ngobrol jeung Jami akhir-akhirnya urang lah pikiran nu karar itu lah bapak anu bangsa ngarieureun kana sirah mah ayeuna mah kewajiban teh urang jang kahirupan anu bener-bener bakalan ke dibawa ke akhir beresan hirup urang pamajikan jeung anak biar eta heula we lah nu standar-standar heula karena lamun nek dicokot apik pisan nemokeun buuk salamah dua lama ge pamajikan urang nu digeurona ge engke oge moal ngagoroan tatangga abi ieu nemokeun orat moal digeuroan tatangga urang udah abdi mah gara-gara tatangga teh make teu ditutupan teh moal gara-gara urang salaki eta we lah anu di ayeuna mah nu diper ieu mah bab urang kehidupan bab urang jang keseharian antara urang mere jang nanti lah jang si budak jang urang yang jadi mani jang urang eta lah beresan mah ayeuna mah urang sarasa urang mikir gor anu teu paruguh anu matak ngalieureun jeung da agama mah teu ngaberatkeun eta heula we gitu anu urang anu sagala asa merasa jiga opi kieu ari anu tanggung jawab urang pribadi engke jang akhir ngagantung ka urang anak jeung pamajikan asa tidak berdosa. Emang dia kan aya kesalahan teh aya anu di dalam koridor, aya anu di luar. Misalkan ayeuna salat teu tumanina misalkan. Oh yuk sholat dulu, tapi sholat. Kami di mana caranya, tapi sholat gitu. Bisa jadi anu kakara pemula geus diriweuhkeun kanu eta. Ge jiga model kieu kan nya, jiga urang teh boga polot gering. Ari anu pangloba dosa nu saha? Anu ngurusna nya. Iya. Biasa nama Aral. Ari anu lancuk-lancuk nu jauh mah biasa nama teu loba dosa, datara berinteraksi. Nah, jadi ieu mah kan kesalahan ku Allah teh dihampura da ieu mah dalam koridor. Iya. Dalam koridor misalkan euna salat rada kurang khusus segala macam, tapi salat heula ada. Ada pernah kayak urang teh bakal memperbaiki diri sendiri kan. Ya oh ya teh asa kurang ieu na, satu kurang katanya. Nurut kana perintah. Nah, nurut perintah heula. Kali eta mah takubalnya, takubal menghadap aya tadabbaro mah ngabujuran. Ku salat lagi mereng teh geus walaupun eta teh karena sieun, karena era, karena minimal geus menghadap heula we ka Gusti Allah. Bisa saduh lah. Jadi orang komo misalkan dalam melihat orang lain gitu, dalam melihat orang lain anu minimalis dalam peribadatan. Oke, tapi orang menjadi anggapkeun tapi orang tetap menjadi catatan orang taroskeun jiga bieu nya. Memperbaiki untuk diri tapi tanpa harus batur jadi salah gitunya. Karena mungkin aku daekeun salat lagi sepirang-pirang. Aku daekeun salatna Kemana deh? Udah di batasan. Hiji deui Pak, ieu dina bab suci, lamun misalkan urang geus junub teu buru-buru mandi cenah segala perbuatan urang mah bakal nyabak kana pagawean, bakal nyabak itu ieu buru-buru mandi wajib heula. Soalna segala nu dicabak ku urang posisi urang keur junub haram. Laras teh Pak. Makruh nih. Haram. Haram makruh teh haram. Mohon. Itu makan misalnya lebih karena hikmah kan sampai malaikat tidak deket, rahmat Allah tidak deket karena orang kondisinya teh kotor.
lebih karena eta maksudnya teh haram nanti haram makan haram gitu nya tentu kadinya abdi mah kan identik ngaran haram dosa Pak gitu abdi mah yang botanana gitu henteu paham apa haram kecil haram gede kan abdi teu terang gitu ya paling berarti abdi lamun nyabak naon atau barang damag mun istri gegeroh teh ama meureunnan barang gaweana ge jadi haram meureunnan gitu. teknik teh biasa nama misalnya orang habis berhubungan malam Mun berarti kena wudu heula udah besok tiba kena kalau misalnya ada banyak hari-hari haram ujung-ujung haraman tidak seperti nyampe kadinya gitu karena non menjadikan haram nah gitu terbuku kenapa jadi haram lamun lah itu orang najis untuk itu teh lamun maca Quran haram lamun sholat haram gitunya ya kan haram itu bagi pekerjaan tertentu anu sifatnya menghadap Allah tak kenapa menjadi tidak baik karena itu teh malaikat tidak ke rahmat Allah tidak iya karena orang kondisi kotor gitu. Dan paling bagusnya ya imbak heula Kondisi junub. tapi kan aya kondisi-kondisi orang tuh geus lelah gorek nah dicai wararega nya Setelah ieu teh. lamun sedang ada bener kudu heula gitu makan ini kudu ulang ada jadi lamun haram pure haraman teu aya tina hadisna saya karena Nabi Yoga tidak selalu setelah berhubungan langsung mandi besoknya sajol kan cerita lagi resepnya sajolam duaan gitu kan karena itu teh aya cerita aya hadisna gitu nya Jaisan ya. nyawal pun urang tuh bari langsung kan baru itu kita bisa dipertanyakan oke ya maksudnya teh kalau alamnya ada di mananya banyak atau ada redaksinya di mana ada sangat istimewa ya justru itu harus dipertanyakan teh amun secara abu-abu atau makruh atau apa itu yang diharamkan itu perlu dipertanyakan Ada banyak yang tidak ada luas gitu Pak berarti ini selama baheula teh kan sesuatu yang tidak boleh yang halal dihalalkan yang halal diharamkan itu kan tidak boleh Ya, ya kan undang-undang kan perlu dipertanyakan redaksinya di mana gitu Nu mana heula nu haramna diperjelas deui meureun. nya kudu diperjelas di nu haramna nu makan Iya, dah teh pas ngaji sapoto. haramna dia Rata-rata kebanyakan Maksudnya guru agama Pak nya ya itu kalau ke hari-hari niat nama baik Ya. supaya apik Supaya itu, gitu. supaya mau itu teh langsung mandi langsung gitu. karena lamun udah berhubungan langsung ibak deh kadang-kadang kan banyak nama Itu, mandi bisa deh. baru besok nah Udah lamun hayang jam 11 sore ya mah. Ini isukna we gitu. Gula, sampai bebas sampai mehna teh bari jeung diserang deui teh. Hah? Moal tara. Ya, Kadang sih. Eta mah kumaha fleksibel. Masih hijauan. Jadi dibersihkan sekali gitu ya. Ya, minimal kumaha tuh gitu dah. Ya model Nabi mengulang pernya itu kan itu teh aya coretan teh tadinya mengulang teh. Itu teh bukan lain mau porno untuk gitu. Dan keluarna teh si hadis-hadisnya riwayat Siti Aisyah anu untuk menjelaskan hukum kan Ya, akhirnya makanya jadi hukum jampuran gitu kan. Coba lah enggak ada. Bahwa nyorang 2 kali teh teu naon sampai mau mandi oge. Ya, itu pernah ada yang oke, yang tadi teh kan ya jauh di malaikat rahmat, kalau gunung teh Terus terus pernah kadang ya terus dilarang bertamu, naon nggak jauhkan tina malaikat rahmat kan punya rumah, itu kan pernah ada yang ayo diharamkan jelas mah asal asal ngadalu diharamkan. Ini kadang mau Kamu usah pakai pegawaian mah gitu nya sampai Sering ada. banyak kan ari makhluk teh di jadi karsep Nya tadi kalinya di gawean teh nanaon teh di gawean teh nanaon nah lebih baik nah yang gawean. boron dibenci ku Allah jadi karsep tapi itu haram misalkan jika bercerai itu kan pekerjaan halal anu dibenci ku Allah model gitunya halal teh nanaon dan Allah kurang resep ayo harus sholat sama haji. nah itu mah jelas. Jelas. Haram nyagap Quran. Ayat 10 dina sapina mah Iya, haram di masih gil lah. tinggi mati gil ngalewat oge Tiga anu meang deui ya, tiga anu head. ya kan kotor kayaknya. Ini juga anu head.
sama baik kalau misalkan junub ke menang ke masjid padahal tuh ucrat acret Wallahu a'lam bishawab.